Hup. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daripada ngahulang wae, urang tatarucingan yuk. Maneh jiga nu becus, jiga nu bisa maneh. Jiga nu pinter maneh. Bisa. Atuh buktikeun. Saha heula? Urang heula. Sok atuh. Sok. Sato sato naon anu pangharam-haramna sadunia? Gajah. Sato kuda. Kucing. Lain. Beurit. Lain. Anjing. Lain. Staluk. Kalem heula tuh, sabar atuh. Kalem atuh. Nah, cenak. Naonnya? Teh pucuk heula sama encer. Beuki encer atuh otakna. Be. Kita mulai otakan bro. Naonnya? Encer wae. Taluk lah, taluk, taluk. Oh, sok, taluk. Taluk, taluk. Taluk. Sok, taluk, sok. Anak babi, oh bapaan. Hah? Buat babi lagi haram, komo deui euweuh bapaan, komo leuwih haram. Ngerti, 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 ngerti. Silah, nu wani mah. Oh, siap. Sok san wani. Sok kurangan enak. Oh, sok kajawab moal. Bisa lah sok. Tinggal ieu kajawab. Setan naon anu bisa nangtungkeun sapeda? Oh, pikiran tah sia. Ban. Setan. Lain. Setan. Lain. Naon ya? Taluk, taluk, taluk. Sok atuh sok taluk. Taluk, taluk, taluk. Sok, sok lah. Sok taluk. Nya setan, setandar atuh. Oh. Oh, heueuh nya. Oh, ya. Teka pikiran. Sok, lu baliheun enak. Sok kurangeun enak. Sok pek. Naon? Kajawab mah. Ah, sok kajawab. Minyak naon nu rame? Tuh kan teu kajawab urang cicing. Minyak diduruk. Lain. Menyaman. Minyak jalan tahan. Lain, lain. Ah, Minyak binak, minyak jalanan. Lain. Ah, Minyak taneuh. Ah, taluk, taluk. Minyak tanah. Lain, taluk. Sok, sok, taluk, sok, taluk. Menyaksikan sepak bola. Oh, heeh, bener. Nah, Heeh, nah. Kan rame lamun nonton sepak bola mah. Pilu ya. Heeh. Oh, bener. Oh, gitu. Oh, kurangeun nya. Bisa ngejawab tuh, sok. Sok. Mana nangtang teh cing. Kaca naon nu paling berat? Sok, naon tak jawab? Kacandung. Lain. Kacampa. Lain. Oh, lain. Kacapuri. Lain. Sok, Kacabok. naon? Lain. Kaca. Kacamata. Lain. Kacincak. Lain. Taluk. Sok atuh lah. Sok lah taluk. Kacalikan gajah. Nah, Sok we antum gajah nyalikan antum berat teu? Ya pasti berat atuh. Heeh. Cing sakali deui. Oh. Piring naon nu bisa ningali bulan? Nya piring we ningalikeun hareupeun urang. Lain. Nya piring we gambaran bulan. Lain. Piringan. Lain atuh. Piring. Sok naon? Bae bulanna piringan sok. Moal bisa. Bisa mah bisa oh. Mah. Nyentuh sok. Sok atuh. Kumaha sok? Kumaha bisa. Taluk. Itu teh kendaraan alien teh naon? UFO. Nah, eta UFO. Terus? Heuh, jawabanna UFO. Kan UFO disebut Lain, piring terbang. lain, lain. Sok, Taluk. Taluk, sok, sok, sok. Piring bolong. Sampurasun sadayana. Babaturan urang nu aya di wetan, di kaler, di luhur, di tonggoh, nu aya di seluruh dunia. Tulis tatarucingan versi anjeun di bawah komentar. Ini.